Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra. Neraskeun hanca garapan ukatuna. Carios kalayan judul Jawara Sagara Kidul. Mitra dangu, hanca nukatuna waktos dinten kamari dina seri anuka 70 genap upami telepat mah parantos dugika nini runcing kerung maneh nangiker-ngiker eta sora nah jin atawa manusia tapi da mustahil ari manusia cicing didinya mah tangtuna ge jin atawa siluman. Kulantaran boga anggapan gitu, ini runcing teu hayang miceunan tanaga teu puguh. Nah, upami telepat mah dugi ka dinya, hanca anu katuna teh. Ayeuna urang teraskeun dina seri anu ka 77. Mangga mitra nyangakeun. Sok ah kaparayun. Sadayana. Janten mitra nini runcing teh teu hayang miceunan tanaga nu teu puguh. Sabab ngayonan jin aya cara sejen, teu perlu make tanaga. Gek diuk terus mujas medi nangkeup harigu bari peureum. Rasa jeung pikir ngahiji husu mantengkeun maksud ngagulungkeun niat bari maca ajian pikeun meruhkeun bangsa siluman jeung jin. Nanaonan sia teh manusia aing mah teu sieun teu sieun aing mah. Cek jin anu ngagegeh didinya. Jigrah-jigrah ngadeukeutan ka nini runcing, lengkahna panjang, jabating garebleg semubeurat. Barang geus rek tepi ka nini runcing, leungeuna ngaragamang rek ngajamret buuk. Tapi heab aya hawa panas, ngaceuleutit kana ceuli. Terus ngahiung asa katorekan. Jin teh kokoceakan. Terus luncat ka tukang bari nungku panceulina. Hawa di jero guha teh ngadadak panas. Mani nyongkab. Manuk walet bubar kaluar. Bari rame di sarada recet mata katoekan. Kawan tu aya di jero guha. Jin oge dilali lamah tekuatin. Terus ngudupruk bari gegerungan. Beuki teu kuatin sabab sakujur awakna panas ceulina asa katorekan asa ditiir ku beusi meunang meuleuh. Nini runcing nyahueun yen jin teh geus teu kuat nangtung tapi nongeng bari nyocokan ceulina berai beunta terus ngurangan tanaga gaibna sarta ngancam ka eta jin. Jin setan siluman atawa naon wae nu aya di guha ulah wani-wani ngaganggu ka aing kajaba mun hayang diduruk hayo sia kudu sujud ka aing. Mitra, jin anu tadi nongeng pinah rumangieu ngadeukeutan ka nini runcing. Sujud meni nyemplong darumasa eleh jajaten. Saha ngaran sia? Eh nyaon ngaganggu ka aing? Karan kaulah karan dinu.
tugas gaula ngajaga ieu guha bisi aya nu kumaha ni aju. Tapi gaula ambun teu kuat gubana saduana ambun. Aing bakal ngahampura ka sia, tapi sia kudu mere nyaho ka aing. Di mana ayana kembang sagara? Jawab sia kala genul. Sanes kala genul. Genuk kala genuk. Beda saeutik. Jin kala genuk ngahuleng mitra. Puguh pangna manehna kudu ngajaga eta guha. Teh, bisi aya nu ngala kembang sagara. Tapi ayeuna nini runcing kalah ngancam kitu atuh bingung. Manehna cicing teu daek nemalan. Teh naon-naon. Teh naon-naon teh dituduhkeun ge ku aing mah burung kapanggih. Ngan sia. Sia rek diduduh ku aing. Harita keneh nini runcing mapatkeun deui ajianana. Pikeun meruhkeun bangsa jin. Heab hawa panas datang deui jeung aya anu matak kapok sora nu ngacilengeng tarik asa nyecep kana ceulina. Jin kala genu teh gogorowokan tapi ka nongeng adu midra. Sumun teka nongeng bari nungku panjelina. Tapi nini runcing te mere omer satungtung can ampun-ampunan mah. Tetela. Jin kala genu teh tekuatin. Manehna ampun-ampunan rumasa eleh jajaten ku nini runcing. Nya akhirna eta hawa panas teh rendei. Munnya ampun, tuduhkan ka aing. Dimana ayana kembang sagara? Hayo sia, bejakeun kana geneu. Didieu, tapi teu bisa kitu bae. Andika kudu nungguan 7 poe deui. Tapi ka poek bulan, kembang sagara ngan kaciri sabulan sagali. Itu genu hayang nenyo kudu daek tilagat daek murina. Pikeun aing boyo-boyo tilagat saminggu najan sabulan ge kuat tuduhkeun di mana aing kudu tilagat. Cek nini runcing hatena mimiti bunga sabab geus aya laratan ngeunaan kembang sagara. Didieu bae, didieu sarua bae, engke ge bakal kaciri ku Andika. Kembang sagara bakal ngakebur cahayaan. Dah, dimana temong, kok, cokot. Hen, aing rek tirakat didieu. Awas, sia ulah ngaganggu. Mun ngaganggu sia bakal narima hukumannya. Moal kumawan igeanggu. Mitra aduh geus kitu mah nini runcing teh teger hatena. Ngawiridkeun aji keur meruhkeun siluman jeung jin. Hawa di eta guha balik deui ka asal. Jin kala genu lumpat kana tempat asalna. Hari ini runcing diuk didinya. Senjata pak tirakat nungguan bijilna kembang sagara. Nurek dijiun jimatea. Sora ombak. Nyatana ombak laut kadenge ngaguruh. Ngagerenggeng mata keung. Manuk walet arasup deika jero guha tingkalayang tingkaleper. Bari recet di sarada mani gandeng. Cag urang tunahila. Ayeuna urang malikan ka tukang. Nyaritakeun Nyi Mariani jeung kanca-kancana. Geus aya kana saminggu na cicing di lembur karuncang. Jadi semah
tua kampung. Tapi ieu mah beda jeung Nini Runcing. Ku pribumi teh dihormat, dipupujuhkeun. Luyu jeung janji Nyi Mariani basa geus meunang beja ti tua kampung teh. Sarereang nyederma luluh Nurkala jeung baturna. Tapi lebeng teu kapanggih, teu aya tapak-tapakna acan. Nya akhirna ngariung deui di imah tua kampung. Harita teh pasosore. Panon poe geus rek surup, barudak geus biasa deui arulin di buruan. Ting jerewet suka bunga. Kolotna ge galumbira sabab geus pada nyaho. Yen Nurkala init ninggalkeun lemur. Kumari geus kieu nyai geuning teu aya laratanana si Nurkala gelo teh tah. Cek si Eloy ngamimitian nyarita. Sabar Kang Eloy. Urang teu meunang rintas harepan. Kumaha bae kaayaanana tetep kudu sabar bari ikhtiar. Kuring mah aya keneh harepan. Sabab aya limaan urang deui. Nu dipaksa diajak ku si Nurkala. Sugan nu hiji waktu mah baralik. Tah, timaranehna urang menta katerangan. Kitu Kang Eloy. Temal Nyi Mariani sumangetna tetep ngagedur. Leres nin, mugi asing sabar wae nin. Cek tua kampung milu ngalelemu hade si Eloy. Da uing ngelain teu sabar yeuh. Ngan geus hayang geura tepung yeung eta budak. Rek ditelak-telak naha saha nu sabenerna. Yeuh nu jadi pokona mah. Ih, sarua kuring ge kitu Kang Eloy. Mitra, barang keur guneum catur kitu. Leut aya anu leumpang limaan kacirina bangun anu lungse naker. Malah awakna ge kalotor, buukna karusut kawan tugas lila milu asruk-asrukan jeung Nurkala. Nungariung curing hak, nupangheulana nempo teh Mardali. Tuh den, aya nu datang tuh den. Kituna teh bari ditunjuk tua kampung mah tapi kacengkat. Gancang atuh gegeroan kanu kakarada ratang, sina nyimpang heula ka imahna. Lalaki anu limaan terus mengkol. Dati dititah gerek laporan ka sesepuhna. Bus sarerea ka jero ting rarahuh bakat ku cape. Kaciri jiga anu lungse. Memeh ditanya disuguhan heula cai. Maniting lalekik ngarinum. Tah geus luruh ayeuna mah. Kumaha bejana euy? Tapi kamana jajab Nurkala teh? Tua kampung langsung nanya. Maneh nage hayang geura ngadenge anu jentre. Nyatana ngeunaan Nurkala sapara kanca. Tapi nulimaan teh kalah silih pelong kabeh sieuneun. Rek ngajawab teh. Sabab geus diancam ku Nini Runcing jeung ku Nurkala. Mun kumawani betus rek diteluh sarua ngancamna kawas ka tua kampung. Heunah galang ngaruleng. Kumaha bejana eta teh? Henganturkeun teh. Naha nepi atawa henteu? Bari sangaromong keneh. Atawa henteu? Cingan kadinya. Doing cik ngomong kadinya. Tua kampung jadi amek sabab pananya na teu ditemalan. Si Doing anu dianggap pangkolotna kurang kirim. Biwirna kalah renyu-renyu rek ngomong teh. Tapi asa heurin kuleta
jeung berat biwir. Mang, ulah sieun-sieun, ulah era-era, jeung ulah asa-asa. Sok bejakeun ka uing yeuh, di mana ayana si Nurkala jeung baladna? Nah, make asa-asa sagala. Diancam rek dituluh ku si runcingnya. Cek si Eloy bari melong, nyaritana bari heureuy. Tapi kena pisan karena mamarasna. Si Doing jeung baturna tinggal renyag. Sabab isi hate maranehna kabaca ku si Eloy. Padahal mah ukur babaledogan. Sumuhun gitu, Den. Diancam. Si Eloy beki ngadesek. Leres, Den. Emang sadaya teh diancam. Tekenging ngucang aceh rusiah Nurkala. Sarang baladnya. Margi diditu teh. Nini runcing malakan juang. Upami emang jalir janji. Atanapi kumawantun ngabejakin tempat panyumputan maranehna. Etahan juang teh bakal layu. Tah didinya emang sapara kanca bakal kena kuteluh. Tak itu, Aden. Teu jauh tina sangkaan. Pasti, pasti si runcing mah ngancam kitu. Sabab pangabisana teu aya deui. Iwati teluh. Tapi ulah sieun atuh. Ulah sieun. Keun uing nu tanggung jawab, Mang. Tatua kampung oge sarua pan diancam tebi. Daekeun waksa ka uing. Mang mah sieun den, sieun ku teluh. Alah, nah make sieun. Teu mukakeun rusiah ge si runcing mah tetep bakal ngaruksak. Digugu kitu, teu digugu kitu. Mending ulah digugu. Sok, urang gawe babarengan jeung uing. Urang pada-pada merangan jalma nu jahat. Si Eloy terus ngadesek. Ngolo sangkan si Doing jeung baturna daek ngabejakeun panyumputan Nurkala. Malah tua kampung oge terus ngadesek. Ngalelemu ngagedean hate sangkan nulimaan bruk brak. Nya ari kalahkin ku hantem di aromongan mah. Nulimaan teh percaya kasih Eloy nu bakal bisaeun nulungan maranehna. Dimana aya naon-naon bakal nulungan. Pok atuh si Doing teh ngomong deui dibarengan ku hate anu teteg ayeuna mah. Dan sarang kanca-kanca teh nyerumput di hiji guha, Den. Saur nama bade lami, margi gantosan ini runcing anu nuju milarian jimat. Eta guha teh ayana di Gunung Batu, Den. Anu kalaneuhna teh aya walungan ngahaja kadinya. Supados babari ngala cai rupina mah gampil pilari we ka Gunung Bongkok, kuloneun Gunung Gelung. Kitu katerangan ti si Doing ngeunaan panyumputan Nurkala. Tagening, Nyai. Teu beurang aya beja. Beres ayeuna mah. Kari ini tinggal miang rek iraha urang mangkat, Nyai. Tah geus aya alamat nama geuning. Si Eloy marah mai. Sabab panyumputanana geus kanyahoan. Jabati kitu nini runcing keur eueuh. Heula Kang Eloy. Can jelas katerangan teh. Nya sok tanyakeun e ka jenisna atuh. Kang Doing, ari si anak laut aya di ditu. Aya tuh, Den. Da tarapa jauh. Malah mah nya si anak laut pisan anu ka papancenan ngajaga Nurkala teh. Malah mah saurna mun pun mang jalir janji ku si anak laut bakal kanyahuan teluhna ge rek dijajapkeun ku si anak laut saurna. Kitu, Den. Ah, kitu nya. Nuhun Mang Doing nya. Nyi Maryani bunga henaker. Breh kabayangkeun deui rupana si anak laut. Beuki lila beuki ngalangkang dina kongkolak panon meni geus asa hareupeun. Breh pangalaman nu geus kaliwat ka sawang deui ngaganggu kana pikiran. Sip lah, geus puguh ka ieu mah yeuh. Uing bakal papangih jeung anak euy. Ujang kasep hideung anak bapak heun hideung ge. Di mana Ujang teh atuh? Hebat euy. Si Eloy geus suka bungah padahal barang can puguh. Kang Eloy, nah ka mana bae nyarios teh ka heula sabab
can puguh karuhan. Gitu, Kang. Pamajikanana ngahuit sangkan si Eloy tewa kabunga. Ih, Nyai. Puguh uing tege sono tiba reto mika hayang tiba heula. Moanya geus aya laratan make teu meunang bunga. Teka ci atuh ah. Kang Eloy, anak urang teh memang lalaki. Ditinggalkeun di basisir laut kidul. Tapi can puguh nu eta sabab loba kamungkinan budak sejen. Cek Nyi Mariani, najannya ge hatena sarua jeung si Eloy. Teu wakawani ujub manehna mah. Mitra kaundangu, si Doing jeung baturna anu can nyahoeun kana lalakona ting polohok atuh. Tapi teu warani ngomong sok hieun salah pok. Lima anana ngangukur ngabandungan. Aden, da, ayeuna mah tos kantenan. Mangga geura sasaya ogian kanggo enjing ge atuh. Nanging kedah diemutkeun teh kanggo ngabelaan ieu jalmi yeuh. Bilihnya diteluh ku nini runcing. Cek tua kampung milu ngelingan. Nuhun patua. Kan urusan teluh mah kuring oge tanggung jawab. Isukan kuring sabatur-batur rek init. Tapi butuh pituduh. Tekudu nepi ka guha paya dituduhkeun gunungna we. Sawiyo sareng bun mang we atuh sokan tenan. Tah, nuhun atuh upami kitu mah. Mitra, gancangna carita isukna isuk-isuk keneh. Nyi Mariani jeung si Eloy sapala kanca geus sagedangdan. Bral miang, sejang ajug-jug ka Gunung Bongkok. Sabab cek si Doing didinya ayana. Tua kampung leumpang ti heula. Antaran manehna anu apal kana jalan. Tekung silila ge geus tepi ka hiji mumungang. Hawana karasa seger. Manuk recet di sarada patemalan jeung baturna. Reg tua kampung teh eureun heula. Tuh Den, itu Gunung Bongkok deh. Kedah ngalangkungan sagunung deui. Tak eta Gunung Gelung. Tua kampung tutunyuk bari nerangkeun jalan-jalan. Nurek disorang. Jauh keneh patua. Nyamang awe taksir da gampil dikinten-kinten oge. Nanging jalana memang rumpil, Nen. Tuh kedah ngalangkungan balungbang itu tuh. Bari nunyuk kalane. Lah najan kudu ngojayan sagara seuneu ge uing mah moal mun urus asiku moal. Moal ngejat satunyang beas. Hayu urang paju deui lah. Cek si Eloy geus teu sabar. Manehna hayang geura tepung deui jeung si anak laut. Hayu atuh Kang Eloy. Bral deui laleumpang ngaleut mapai jalan satapak. Panghulana tua kampung ditema ku Nyi Mariani jeung si Eloy. Tukangeunana ngaleut mardali jeung anak buahna. Nu lumampah teh dijajabkeun ku hiliwirna angin gunung. Dibaturan ku recetna sora manuk. Cahya panon poe bersih moreret karasa panasna. Cag tuna heula. Aina kocapkeun di guha mitra. Aya di Gunung Bongkok. Harita teh si Baki geus bisa leumpang kawas biasa. Barang dahar geus beuki ngan amuju masih nu jadi gering teh. Gering batin. Tetuman hirup kitu da geus biasa hirup senang di pilemuran. Ari ayeuna karasa balangsakna sare ngagoler dina batu. Ukur ditilaman kudang daunan.
barang dahar ukur bebetian jeung daging manuk. Uguh bae ka cidang rumasna. Nur kalage sedih nenyo inungna kitu mah. Tapi daladi kumaha, kapaksa kudu narima kana nasib. Hari tage kitu, Abu Jumasih ngagoler di tilaman ku daun menang nganyamkeun. Dianggelan ku gulungan daun harenong. Bah Murda silatutuk gigireunana. Murda, urang teh rek tepi ka ilaha kikian deh oi. Abah mah geus hayang balik. Cik atuh geura ikhtiar deui oi. Cek Bah Murda bari melong ka anakna. Nukeur nyarane bari ngadaharan beuleum daging manuk. Sabar tuh Bah lah, kelanan lah. Urang adagoan ini runcing pan keur neangan jimat. Mun eta jimat kapanggih, urang bakal unggul sarta bakal hasil ngancurkeun musuh. Mun musuh geus ancur, babari hayang naon-naon oge. Tenang we Bah lah, tenang. Tenang tujuh likur. Abah mah geus teu betah ye teh. Ya sarua kuring ge Bah, geus teu betah. Mitra, Bah Murda ngarahuh bangun capek. Ras ingat kana papatah nini runcing anu ditujukeun ka nu limaan teh bet asakeun. Sok sieun anu limaan teh hianat. Ret kana tangkal hanyuang nu dipalakeun ku nini runcing. Nurkala, teh nyogu manehna hanyuang teh juga beloy. Lah gugu teuing atuh eta mah siasat nini runcing. Keur nyingsieun anu limaan. Bae peloy ge da moal aya pangaruh naon-naon moal. Ari mane? Sok dara boga saku dua. Pikir atuh sing lancip. Kumaha mun limaan teh bebeja ka si Eloy? Terus ieu tempat teh di dadangan ku musuh. Rek kumaha urang cik? Maneh ona mana laki jabagus tuman hirup di leuweung. Ari inung maneh kumaha? Yo ayeuna ge kieu kaayaanana yo. Cek Bah Murda bari nunjuk ka pamajikanana. Nur kala ngahuleng da kapikir ayeuna mah. Kamungkinan hianatna nu limaan gede pisan. Gancang nyarukan si Baki nu keur ulin jeung si anak laut. Torojol duanana nyamperkeun. Hei naon den? Haah, ngaganggu wae ka nu keur ulin teh oi. Rek naon tuh Nurkala? Mane tara ngarti pisan ka batur teh uing keur ngeunah ulin ya. Cek si anak laut kukulutus. Sabab keur resep ulin dicalukan tapi gek diukigireun si Baki. Leungeuna ngome kembang kaso. Kang Baki, kitu deui ka maneh. Anak laut. Urang teh kudu waspada sabab sawaktu-waktu musuh urang bisa datang ka dieu. Bisi nu lieu maan teh hianat deui. Cek Nurkala bari melong kana duaan. Nyata nyowe atuh hanjuang. Ya eta peroy apan. Si Baki ngahuleng. Si anak laut oge colohok manehna kerung terus ngimpleng ka ayaan musuh. Breh ka sawang dina ciptaan. Musuhna keur badami jeung nulimaan. Kabayangkeun bakal kituna teh sabab si anak laut ge nyahweun. Yen urang lemur teh loba anu ngewaeun ka Nurkala. Kumaha anak laut? Wah, celaka euy. Urang teh kudu ngungsi kaya kemah bener taksiran maneh teh kala musuh bakal datang ka dieu euy. Eh, nu bener sih anak laut. Nyarita teh sing bener-bener eta teh. Teraskeun mitra, Nurkala teu percayaeun. Kalah molotot di bejaan gitu teh. Ih,
hari mana kalah di bejaan teh sok kalah muncereng euy. Nyak aja untuk percaya mada uing mah teu sieun teh pek we sanghareupan ku sorangan. Uing mah moal pitiluan ah. Si anak laut ngabalieur malah mah terus cengkat rek init. Is, mangkelanan anak laut. Mangkelanan. Pan maneh teh diamanatan ku Nini Runcing, maneh boga tanggung jawab. Ulah kitu sia. Tanggung jawab pada sero lah. Hari maneh teu percaya ka uing mah cuma. Nyamani ngene teh lah. Yo ah. Bagi urang ini teh. Ih, ya ulah tuh Den. Ulah sarua bedangna Den. Urang teh aban geura aya dina gayaan murid. Kudu silih eledan. Ulah sarua gilona. Ah, sok urang bedami sing bener bisi cilaka sarerea. Kumaha kuduna ari geus? Yo yo. Percaya mang malah percaya pisan enggak ada yang dipercaya deh lah. Kitu cek si Baki maneh nama leuleuy ngomongna teu matak nyigeung kana perasaan si anak laut. Ngatur mah kumaha si Kala. Pokna deui bari nangtung. Mun Kala Baki anak laut mah geus ah. Ulah barea-rea omong bisi matak namahan lieur ye ka aingna. Ayeuna mah hampir geura badami kumaha carana. Sabab teu mustahil musuh teh bakal ka dieu. Bah Murda ngahuit ngelingan ka sararea sangkan saladar kana kaayaan. Si Baki jeung si anak laut teu ngaromong. Kalah melong ka Nurkala nu dipalongna ngahulang mikir. Neangan cara nu hade pikeun ngungkulan eta masalah. Isara Dalila kakarang ngomong deui. Mana parabot ini? Nah, kalau nanyakeun parabot. Keur naon Nurkala? Ih, ari Abah apan kuring teh di papacenan. Pikeun metakeun eta pakarang. Di mana batur hianat? Jadi carana teh kieu. Si Baki jeung si anak laut ayeuna pisan kudu ngajaga di mumungang. Bisi aya musuh anu datang. Terus eta musuh urang bendung. Urang tahan sabisa-bisa. Ulah sina ka dieu. Nunahan si anak laut jeung si Baki. Ari kuring rek metakeun pakarang Nini Runcing. Pikeun leuh nu hianat. Kabeh salemur rek dibaruang ku kuring. Tuman. Cek Nurkala malah mah bari jeung kekerot. Kitu rata bakat ku amek. Nya bejo si laing metakeun ananya Nurkala. Nah make teu bisa. Pan sakabeh elmu Nini Runcing teh geus tamplok ka kuring, Bah. Ngan elmu ngapung wungkul nu can diturunkeun teh. Kemalna deui bangun agul. Nya kajeun atuh. Pek wae kitu oge tah pakarang Nini Runcing mah dina karung. Moal aya nu wani ngaganggu. Bisi kasiku. Bari nunjuk kana karung nu aya di pojok guha. Ya syukur atuh Bah. Tah ayeuna aya tugas keur maneh Baki. Ih, kudu kumaha Kang Diden? Ayeuna pisan jig init ka mumunggang. Bisi lapar mah makal dahareun. Atawa ngalah sorangan duaan jeung si anak laut. Mun aya naon-naon gancang bejaan ka dieu. Sarta lamun teu kuat lompat buru-buru. Tapi sing ingat kudu salamet sararea. Cara nama kumaha bae. Jig, kuring mercayakeun ka maneh duaan. Si Baki teu nemalan. Tapi manehna geus ngarti kana kawajibanana. Kalayan teu ngaromong deui. Beral duaanna miang ngajug-jug ka mumunggang Gunung Bongkok. Sejani tenan kalaneuh bisi aya musuh nu datang. Ari Nurkala terus kurah koreh kana karung. Tetela parabot Nini Runcing teh kabeh ge aya di dinya. Kaya ning batu ali, keris leutik, keris gede, batu hideung, tulang maung, sihung bagong, jeung rea-rea deui. Ku Nurkala diilikan hiji-hiji dipariksa bisi aya anu cacad. Jeung adi-adi Nurkala. Tenang we tuh Bah, kuring geus apal kana parabot mah. Ari geus boga hianat mah madag naon betakeun ayeuna atuh da ku Abah mah geus katarima pirasatna urang lemur teh kabeh ge hianat teu aya nu satia ka maneh.
Urang basmi kabeh tu mana. Kitu gunam catur Nabah Murda jeng Nurkala. Anak jeng bapak sarua gejul. Teu aya pisan rasa kamangsaan ngan ukur mendinggeun diri pribadi. Aina kocapkeun si Baki jeung si anak laut. Harita teh geus aya di Mungunggang, di Poncelot Gunung Bongkok. Kaayaan di dinya mah negra sabab teu loba tatangkalan gede. Tapi di lampingna mah hareum tangkal kai tingjung giring. Ngarung gunuk nguyupuk iu. Tangkal kawung meni ngentep jebaloba oyodan. Areuy cariu jeung kasungka panonoban Bagong jeung Sato Sejena. Si Baki nangtung bari nulak cangkeng. Melong kalaneuh ngawaskeun bisi aya musuh anu datang. Ari si anak laut nangkeup tuur diuk dina batu bari ngagayem pucuk asem. Hihi, aman juga nama Den. Aman aman 7 ekor lah kadeuleuna kuing mah bilaneuh teh aya jelema lobaan sih maju ka dieu teh kerek kumaha lamun narajang ka urang narek kuat ngayonan jelema sakitu lobana. Ceuk si anak laut pikeun manehna mah ngarasa keueung sabab mun kudu adu hareupan jeung Nyi Mariani moal sanggup. Den, nah abet nyarios kitu Den. Pan Aden teh gagah sakti mandraguna, Den. Ya aya alunandingan, Den. Boro-boro batur nini runcing ge ku Aden mah hiyeuneun. Nah, ayeuna bet kieu. Si Baki heran. Panona melong ka si anak laut. Baki, mun anu datangna jelema sejen mah euy, najan 5 RT-eun oge moal burung diladenan kuing. Kuing mah sieun moal lah, moal miris moal lah. Tapi ari aya awewe nu galak teh mah deuh keung euy. Ream euy lah geus sulung sejenna sabab kana beungeut uing sok rasa panas, kana hate sok gegeberan, kana ceuli sok katorekan, kana tetenyoan sok seram. Karena semangat sok leungit, karena beuteung sok lapar euy, karena hulu sok jangar, karena naon deui euy. karena bool matara naon-naon. Aden mah sok wae wae ari nyarios teh jeung bool bool sagarupa. Ulah nyarios bool atuh Mang Mairah teuing nyebat bool. Cek si Baki bari nyerengeh siri koneng. Da adena mah keung. Sabab nu jadi gunung panangeuhanna teh apan si anak laut, tapi si anak laut make jeung nyarita kitu atunya bingung mikiranana oge. Heh Baki, ulah nyebut Aden wae ka uing teh euy, getek kana ceulina sia. Aden mah, Aden mah sawios atuh Aden. Ulah sawios sawios ya. Sini cabok, nurut mah. Aden mah, begitu wae di pikiran genai. Aduh Den, dah jemeli bahasa mah, mending mikiran musuh. Mah, maga canana. Uing mah mau mikiran musuh, mah. Mun maneh teu mikiran uing. Si Baki gagaro kana sirah. Asal ieu mikiran kahayang si anak laut. Tapi kulantaran butuh ku tanaga jeung elmu, na. Nya akhirna mah nurut. Da memang eueuh rugina tibang teu nyebut Aden. Pok deui ngomong tapi anger bari ngadesek sanggan si anak laut mikiran musuh. Gajuh, nah meni ada resepisan maneh mah anak laut. Tapi kumaha musuh yuh, dek dikumahakeun mun datang. Pokna bari melong kana beungeut. Nah, cikikik si anak laut teh seuri. Hahaha, Baki, uing teh sanyana keur mikir, oi, sabab basa di lembur ni tenan hayam, doma, sapi, me, soang, meri, eta kabeh sok anakan,
anakna teh aya inungan, inungna aya anakan. Gening basa di buruan imah si tua kampung, aya hayam gede. Asuh anakna meni roba yeuh, recet meni ganeng ting cariak. Mun anakna aya anu ngaheureuyan, inungna teh nyamar ngabintih. Terus anakna ngariung, malah sok dikekepan ku inungna. Rage, si anak raut teh eureun heula ngomongna. Hari panona melong kalane, si Baki jadi kerung. Nabi harap ku manehna mikirkeun carana megatan musuh. Tapi si anak laut kalah nyaritakeun hayam. Ngandek nyawat deh, tewani. Terus kumaha tuh, nama kemikiran hayam, iraha mikiran musuh. Pokna bari jeung jengkel hadena mah. Heeh, Baki. Hayam ge boga inung. Loma boga inung, ucing boga inung, malah tangka cau ge aya inungna. Aya anakna. Nariuingnya boga inung atawa henteu nya. Da ku si lalaki nu gelut jeung uing, uing teh ditanya. Saha inung uing cenah? Uing teh teu ngajawab sabab uing bingung. Nah, uing teh boga inung atawa henteu? Nah, galana nanyakeun ka emang. Eta kumaha rarasaan maneh? Boga inung atau bahendu, pan meureun ingat bari to basa keur dijurukeun. Cek si Baki ngoconan. Ngan hatena mah maneh lagi panasaran. Hayang nyaho kana lalakon si anak laut. Nya ari maneh basa dijurukeun ingat kitu. Kumarasana dijurukeun ka alam dunya. Kumarasana bijil ti inung. Si anak laut kalah malik nanya. Mang mah teu inget, sugan we maneh mah inget, sabab jelema sakti pan anu sakti mah sok sagala bisa jeung sagala beda jeung batur. Uing mah teu rumah sabeda jeung batur, asana mah sarua, sok geura tingali neng nungguin. Pohara mitra, hanyagal ka bujeng neng nong, dugi ka dieu heula. Insyaallah enjing urang teraskeun. Apunten samudaya kelapatan, nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.